Teras au kasoyi didinya teh musadad ari musadad teh dibangetkeun ngangetanaga ngawasna teh au kasoyi soyi tekenging au kasoyibin soyibin tapi soyibin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Syamsuddin Al-Jazari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Zainal Abidin Awi Pari wa Sayyidi Syekh Kiai Haji Ahmad Mahmud Basir Batang. Qaddasallahu sirrahum Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Bismillahirrahmanirrahim. Dugi ka ayat 22 ti payun teh anu dideres nembe dugi ka ayat 17. Berarti kantun 18, 18, 20, 21, 22, 5 ayat. Janten kangge ayeuna mah ngadares 5 ayat kangge kapayuna najwi dan diistirahatkeun heula wang ngabahas kaidah buku kaidah wang dicurat-coret anu acan terang nutus terang mah teh sawiosnya di kawitan nu ieu kaidah naon nu ieu kaidah naon dugi ka beres teras alasan-alasan nami istilah tajwid sapertoskeun izhar halak pangna disebut izhar naon pangna disebat halak naon wang diserat mungkinnya kangge anu acan paham margi salami ieu tos sababaraha sasi ari teh diserat mah terkadang dina ngawaler teh masih keneh aya anu mangmang bade ngawaler da acan yakin sieun lepat jantenna teh repeh kitu teh kangge naon supaya kemah teu repeh wang dicobaan diserat saalit-saalit ta ari aya seratanana mah kantun ditingali heula gitu. Sanaos mukaan heula. Insyaallah eta engke kangge wengi Sabtu. Mudah-mudahan aya yuswa sadayana. Ayat 18 masih keneh ngangge nada anu sami ya. Bilih bade benten mangga
insya Allah kapayuna mah wang saalit-saalit ngangge nada. Ayeuna ge nada ngan nadana nada tahqiq, nada TK. Wang diaos heula ku nyalira wios we. Engke sajalmi sajalmi. A'udzu billahi minas syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summum bukmun umyum fahum la yarji'un. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم kullama adha'a lahum masaw fihi wa idza adlama 'alaihim qamu walau syaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha 'ala kulli shay'in qadir. Ya ayyuhan nasu rabbakumul ladzi khalaqakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakum mul ardu firasaw was samaa binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja Raja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. 5 ayatnya. Kangge wakopna, kangge lirena, bilih tema kagok atanapi pirang panjang teu kedah sapertos nu nembe nya. Atanapi bilih nu nembe panjang teuing tiasa liren dina kalimah anu langkung pendek, dina ayat nu langkung pendek. Anu kedah diperhatoskeun dina gunah bade gunah asliyah mim sareng nun ditasdidan atanapi gunah aridiyah nyaeta dina ikhfa idegom nu aya gunahan sareng nusanesna. Mangga ayat
18 ketika 22. 5 ayat sami sareng nu kamari. Jadi lah. Kirang tinggi eta wa janten teh kiat. Rabbakumul ladzi khalaqakum
wasama dina bina a wasama wasama amina bina a dua harkat dina a mad iwan wasama wa anjala minas sama'i ma'an fa'af rojadi fa'af rojadi za riz kenging mantul rizko minas sama minas sama fala taj'alu lillahi amdadan wa antum ta'lamun dana panjang pihandai andas fala
Kulama
sanes kok barisnya tapi kok pantulan wabaroko ayat wabaroko ayat mah di barisan ieu mah pantulan wabaroko jiga bil hak kok tapi padahal mah bil haki gitu barisna mah. Nah lajeng Thank you.
Na pendek wa yah kofu ab Kullama aghaa
Wa'ilah adalah ma'alaihim
Thank you.
Dina ayat 18 sumum ta sum guna mum eta ge sami aya guna buk mun ta dirinya mah teu aya buk mun yu fahum la yarujiun anu aya guna mah ditahan heula nya. Duka memang kebiasaan atau napi rusuh bilih tedugi gunah nate jantan karirang atau napi lalengit teras au kasoyi didinya te musadat ari musadat te dibangetkeun ngangetan naga ngawas nate au kasoyi soyi ta tekenging au kasoyibin soyibin tapi soyibin ta au kasoyi soyibim minas sama ifihi zulumatu waro tu wa baroko baroko teras dina kol-kola yaje yaje aya jim aya zai nya yaje eta mah mantul sanes yaz yaz eta mah zai aya zai mah z pami dina huruf mah ari jim mah j yaje aluna tekenging yaz aluna tapi yaje aluna asobi ahum fi azanihim minasowa iki hazarol maut wallahu muhitum guna bil kafirin ya kadul baroku yakh kho yakh yakh
astofu abesorohum kulama eta manging dilamikeun teh kenging kulama tapi langsung kulama auto alahum masaufi wa iza wa iza azlama alaihim qamu walau sa ayasa sa mase cik urang mah sa masin ayasa sin sa walau sa Allahu laza ayaza ayada nya da za laza habisam ta ya masin bisam aihim wa absorihim innallaha ala kulli shay'in tanwin mayunan qofma ikhfa abad shay'in qadir dir tekenging qadir tekenging gitu ya ya ayyuhan nasu su tekenging mantul tekenging nasu su kumaha mantul jahesenya nasu tadi asa aya nu mantul nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakumul tekenging mantul lakumul a mul a tekenging lakumul a mul a ta eta mah mantul ieu mah tekenging lakumul ardo firasaw wassama abina wa anzala minas sama ima fa akhraja bihi minas sa minas sama roti riz ya mazai riz tahan tekenging rizko tapi tahan rizko lakum falataj mantul falataj alulillahi ang dadawu wa antum ta'lamun jadi kendala nuka hiji nama tetap mentalnya jadi ngendalikan mental teh dari mental mah karena panon jadi ngeblurnya titingalian teh karena napas jadi pendek anu tadina pikiatin ge janten ngadadak engap terus panon ningali ka payun nu pengker jadi teka tingali janten we kadang aya nu pondok jadi panjang nu panjang janten pondok eta teh sanes teu tiasa nya sanes teu terang ngan kaleresan pas nuju maca antawis panon sareng letah teu sinkron teu terhubung kadang panon ti payun letah neme maca kadang letah ka payun ngan panon acan tos selai sungi ya
Tos namanya dugi ke ayat 22. Tos cekapela. Enjing mah wengi Sabtu wae ngaderes kaidah sareng nami-nami istilah nu diangge dina tajwid. Dikawiyat pamidina kaidah ma izhar halak, idgham al gunah, idgham bila gunah, iklab ihfa sareng nu sanesna dugi ka ujung aya nu sok tara kabahasnya dina kaidah teh pangna tara kabahas teh da dugi ka ayat 22 ieu mah teh acan aya sapertoskeun mad ta'zim, mad parkun, tuluy mad naon deui seueur nu sanesna anu teu acan aya. Tos cekap heula sadaqallahul azim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa Allahumma zakirna minhu ma nasina wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu waj'alhu lana